Gusti rarungsing pisan kamari PPKM darurat. Ayeuna PPKM level 4 sugan kitu engke aya PPKM level pedas mercon dugikeun ka level pedas ngajeletot sing salabar nya akang eteh. Ayeuna mah daripada pusing sinareng rungsing mending masak kancing madona pedas jeletot hayulah urang masak. Di dieu ngangge cabe keriting beureum, tomat, bawang beureum, bawang bodas, muncang, daun salam, sereh, lajag, gula beureum, kaldu bubuk, kecap amis, asin teri. Tong hilap kancing madonana nutos dikulub sareng digeprek. Urang lembutkeun sadayana bumbu halus ngangge pucuk perceha 200 kagungan mito Chiba nu tiasa ngalembutkeun sagala rupi bahan masakan. Salajengna goreng asin teri ngangge smart pan kagungan stand cookware nu aya paranti niriskeun supados teu hambur wadah. Tumis samara dugikeun ka seungit melenghir nembe lebetkeun daun salam, sereh, lajak, kancing madona, gula beureum, kaldu bubuk, cai sumur sareng kecap amisna. Gula galeh dugikeun ka cai sumur rada saat sapertos musim halodo. Kancing madona pedas jeletot parantos asak wilujeng nyobian.